kaina mah salit we tumpuk tumpang sing janten tumpang sing jucung we pamaksudan urang sadayana sulangkar ulah ingkar tina papagon hirup jukut palias istan saur bahasa sepuh teh hanyuang salami ngahanyu tetep berjuang sing aya dina kamajengan ieu siloka sastra jendra ayu ningrak simkuring sapara kanca sejak ngalaksanakeun tanggap warsa hiji Sura 1857 saka Indonesia yang kolom kana waktos ieu acara dibuka ieu rutina sate acara prung bade ngalaksanakeun heula naon mengheningkan cipta ieu dipayogikeun pisan nipit ngala bedega nyata mangga ukersana bapak ini menghun ketika bingahan utamina ka dini sakurali simkuring dina banyak ngiring minggu waliana melaksanakan acara adat budaya sunat khususna budaya Indonesia pada umumnya oge para sepuh melewati sadayana simkuring itu wilujeng tepang wilujeng tahun baru dina dengan ieu urang parantos tiasa riwung kalayan aya dina panangkan kuhal ieu kanggo ngalaksanakeun tata tertib tata cara amit nitip amit nipitna mangga urang sami-sami sasarengan dina raraga ngalaksanakeun ning cipta naon maksudna ning cipta margi nu maha agung nu maha beunghar nu maha bijaksana urang nu maha welas asih mah sifatna gaib nu mawi hubunganana ku ning cipta namun dina ieu punten-punten kasadayana dina ning cipta ieu istilah bahasa teu kedah istilahna pamunut pamaksadan sagala rupina kumargi nu maha kagungan terus uninga kana rupi pamaksadan supados morongpong supados kosong supados ning kumargi henang ning eling awas lan waspada cekap ningna kanggo urang pamaksadan sagala rupina ieu mangga urang kawitan meningkeun cipta di kawitan cekap hatur nuhun dina acara adat ieu dina nyambut tanggap warsa ieu nya sok disarengan ku unsur pengetahuan anu sae oge siloka anu kedah diguar dina dinten ieu atuh kituna simabi sejabari nyanggakeun heula kabudayaanana ti para sepuh ti Sunda khususnya dina bidang seni nyata budaya nyata naon anu sebatkeun raja oge anu tangtosna bade diteraskeun kana kidung ganti tahun nyata dina tahun 1857 sujud komanda agung kanungga ngangsa widi ditatap para hiangan turun ka Siliwangi rundayan ti kasundaan
sejeng mipit bari amping Cagraja urang pungkas kiwari geus taun anyar taun lawas geus disorang mareungan ku melendang jajak nu ngajamanan ganti cahaya bumi lenggah hibaran jagat raya sumirat titatar wetan taun anyar anu gasik sing mawa karaharjaan rahayu bangsawaluya kaleresan pisan dina tahun saka atanapi Wijay Sura 1857 nyaeta anu ngandung hak sabda resi marganing kautamaan ari sabda resi marganing kautamaan teh anu kumaha nya urang ulah anu hese sabda resi ari resi teh sepuh oge anu bisa disebut anu rinu manusia anu rinu oge sabda carita anu ngandung kasucian oge anu bakal nyanak kasalambatan urang sadayana. Jadi carita anu hade, carita anu suci nyaeta teh datangna urang moal tiasa teu nyari. Margi di dia aya guru, aya resi, guru ratu raja. Sakumaha pituduh-pitunjukna khususna ka urang-urang sadaya, ka anak cucuna, ka seueur-seueurna. Sangkan aya dina murus rahayu berkah salamet. Oge kenging kabagya. Marganing kautamaan yang disebut utama teh anu hade anu nya anu di dieu bisa disebutkeun sabda resi marganing kautamaan nyaeta cariosan sepuh da aya anu luhung. Setiap caritaan anu nyandak kasalamatan, setiap caritaan anu nyandak kahadian bisa disebutkeun luhung, tapi carita anu nyandak karuksakan oge kasangsaran disebut eta carita anu handap. Nu margi nu luhung ieu teh carita anu sae anu nyalametkeun pribadina kulawarga oge turunan. Tah janten upami diemut anu pangheulana mekaulas beka asih ka urang teh saha nyatangtosna ibu sareng Rama samangehing sanes teh ibu sareng Rama dileutik diolok disesuan dugi ka tuntungna iwati manjing kasalamatan anu yang salamet urang mah teu aya sanes. Non kadah menghargai, menghormat ka Ibu Rama, mangka deh ulah tempel. Gusti moal ngahampura, lamun Ibu Rama teu ngahampur tah di dieu. Keun teh anu beda-beda teu sarua teu seragam. Tah. Jadi anu jalan kautamaannya kautamaan teh jalan anu hade yang urang kasampurna hirup nya teu aya deui. Cager, bager, bener, pinter.
kuayana eta kurang benang biasa ngalaksanakan saha ari Gusti tadi dia orang kudu apa upami dia teh ngandugi ka Italia ge ka Prancis mau kenal lamun henteu apal ka diri margi Gusti teh anu urang matong hayang ningarupana da mah biasa dia samikeun cereng itu ieu atos wae urang mah kenal si Gusti ku sifat-sifat nya eta sifat ulas asih tah urang marganing jalan kautamaan jalankeun sifat-sifat asih Gusti mandang ka diri batur sing saperti ka diri pribadi. Jadi orang lamun geus pancen pageuh dina jajaran ieu nya bisa ringgang dina sikap resik kabijaksanaan. Henteu pandang kanu kitu kanu kieu hade jeung goreng tapi tetep urang ngayomi nulungan turun butuh dalam susah ngelabutan kumpul promo ingani ieu kawajiban. Nah eta jalan kautamaan tapi kan modalnya itu teh disebutkan tadi cager, bager, bener, pinter, carana. Naon cenah ari cager, pan ari cager mah karasa meunang genah, bernah, kemanina kan sagalana nah, tapi upami tidak mampu mah kasani mah. Atuh bager batur ge pada resepeun ka urang mah ngewaeun. Da batur mah kumaha urang jadi mun urang bager papalakan pasti hasilna teh bager batur ge da hayang bager teh urang kudu ngalaksanakeun bager teh atuh bener urang nyaho salah jeung bener ulah coba-coba urang ngalakukeun salah lantaran salah ge beneran ku urang geus ku pamilih tadi wah salah mau bakal anu tapi bener manjing keutamaan keselamatan eta tah karena disebutkan pinter selamat sabda resi non marganing keutamaan eta sabenerna cariosan sepuh anu nyana kana kasayan upami disingkat atau dibalik ieu urang dina wawasan bermasyarakat, berbangsa, yang bernegara nya orang teh kudu eling ulah coba-coba ngalangar anu geus tangtukeun nya eta M7 main maring madot madat matene mangan tah dina da upami dibahas mungkin waktuna seueur nu ieu karena da waktu masih panjang ayeuna mah urang suhunkeun ka Sumedang pangarsana Bapak ingin neraskeun Cimabi atau disuhunkeun ngaguar sastra jenderal Rahayu Ningrat naon anu aya di dieu supados sadayana uninga atau di dieu meunang aya pengetahuan ya ilmu anu di akang anu hade eta anu luhung teh anu luhur anu mawas kasalmatan mangga nyangakeun waktu sareng tempatna. Nomor hiji tetap bubur beureum bubur bodas anu ngajantankeun sang saka deui warna margi bubur beureum bubur bodas pihartoseunana beureum darah ibu bodas darah rama dihijikeun jantan urang tah ieu bubur beureum bubur bodas teh tina wiwitanana sejarah diri beureum darah ibu bodas darah rama dihijikeun jantan urang tanpa lahir ibu rama tanpa syariat ibu rama urang can kantenan tiasa riung puluh ieu saatosna tinu dua ibu rama balarea luluhur karun seolah-olah ieu teh wiwitan bubur beureum bubur bodas oge urang sadayana di dieu aya simbol siroka beureum koneng bodas hideung tah ieu teh sujud syukur teh salil langkung ti ibu rama luluhur karuhun nganuhunkeun ka nur cahya nu opat cahyaning seuneu beureum cahyaning angin koneng cahyaning cai bodas cahyaning bumi hideung
naon margina satung kebing langit satang karaking jagat bujeng-bujeng setiap jami utek tongo walang tagarong godongan meryogikeun anu opat ieu henteu napas ku angin henteu cai henteu kacaangan henteu tuang hasil bumi ta ieu teh nganuhunkeun ka ibu Rama ka sasama ka balarea ta ieu riung pulung ieu teh ngalaksanakeun sapaat naon ari sapaat teh ari sapa sasauran ari at anu mangpaat hartosna doa restu tinu ngariung tinu teu ngariung sapa sasauran at anu mangpaat ieu teh meryogikeun doa restu tinu ti sadayana tos puguheun ieu nu ngariung madi ari sapaat mah tinu aya sapaat ti Kangjeng Nabi teu lepat nuju jumeneng ta ayeuna mah Kangjeng Nabi luluhur karun urang tos teu aya cakarna Abah Jaya ibuna kumargi tos teu aya tos janten karomah tos janten karamat para karomat di mana bae ditepangan ku sadayana naon margina saleresna sumpingna ka karamat ka karomah sanes ngintun anu kapendak ku simkuring seolah-olah hiji nganuhunkeun dua nyuhunkeun ngapun tilu nedapi dua da beliau mah kepanjangan tangan nu kagungan tos budi luhurna pangaruhna ilmuna segala macam tos dipercankan ku nu maha agung mata nu mawi tiap para karomah ditepangan tah para urang meryogikeun doa restu ti beliau ti para wali ti para nabi ti luluhur karuhun sadayana ta ieu urang teh sujud nuhun teh anu aya anu teu aya karamat tinu aya sapaat tinu aya karamat tinu tos aya maunat tinu opat maunatna seuneun angin cai bumi ta ieu teh nu dianggo sadidinten piraku urang teu bade nganuhunkeun naon rupi nu tos katampi di awal naon di patuangan ibu dugikeun ayeuna urang tiasa riung ngumpul ieu teh syariatna ibu agung anu disujudan cakatna ibu Rama nu ngajantenkeun margi lahiran hakikatna nu maha agung margi teu aya syariat tanpa hakikat teu aya hakikat tanpa syariat naon contona sanaos urang siang wengi nenedak ka nu maha agung nun Gusti nyuhunkeun wareg tapi upami teu barang puang moal nu ngajantenkeun cahya tanaga iwati cahya ning opat mawi ieu nganuhunkeun ka nur cahya ning opat salangkung ti ibu Rama luluhur bangsa luluhur karuhun urang sadayana naon margina urang peryogi muji jati Gusti nu Maha Suci saur bahasa sepuh mah kedah netek taraje ngincak hamalan ti ibu Rama heula ti sasama heula ti para luluhur karuhun heula tinu opat nembe piraku teu ngaguluyur mujijat ti Gusti Maha Suci upami tos lungsur mujijat ti Gusti Maha Suci piraku teu kenging dangiang nu margi di Nusantara ieu aya dangiang wali tetebihkeun urang teh ka dangiang wali anu tos teu aya di ieuna tah ieu teh nganuhunkeun ka dangiang wali anu aya dina wujud urang opat tina nur cahya nu tadi nu opat pangawasa 7 dinten 7 lapis bumi 7 lapis langit 7 pangawasa tah nganuhunkeun kanu 7 nu mawi aya 17 rakaat 17 Agustus 17 September 7 lapis bumi 7 lapis langit 7 dinten 17 September 7 welas 7 kawelas kasih ibu Rama 7 kawelas kasih sasama hakikatna 7 kawelas kasih nu kagungan ari salapan barang anu dianggo ku urang sadidinten salapan wali anu dina diri uteuk sareng elingna dangu cepil sareng danguna pangambung angseuna baham ucapna panangan rabana sampean langkahna urat saraf sareng lasana hati jeung pikirna ieu salapan wali anu dianggo urang sadidinten tah ieu kadang-kadang urang teu pernah nganuhunkeun punten-punten teu aya hakikat tanpa syariat tah kedah nyambung antara syariat sareng hakikat naon margina situasi dangat ieu
ku ayana nu cahyan opat gelebugna angin puting beliung caahna banjir bandang oyagna bumi kahuruanana di mana-mana tak nu opat mari saalit ageuna dianggo unggal dinten kahoyong unggal dinten tapi urang kadang-kadang teu pernah nganuhunkeun ai dangiang ieu kaweruhna kaampuhna kasalamatanana sagala rupi kalancaranana kumari Nusantara mah nu dianggo teh dangiang naon margina nu tadi tos dibahas nu tani sing mukti tanina nu icaran sing jemar icaran nu didamel ulah ukur capena dina sagala bidang tugas kewajiban mugi-mugi sapa pausna aya dina panang tayungan Gusti Nu Masuci amitsun sampurasun kami nyangking dieu pertempatan umumna wilayah nu di ieu daerah para gaibna para arwahna nu di wetan di kidul di kulon di kaler mugi-mugi ieu pangbakti sing kasari katampi katarim naon hartosna pangbakti ieu kanggo menghormati menghargai mensyukuri jasa-jasana luluhur bangsa umumna cakatna panginten karuhun urang nu tujuh parunan pihak istri oge deheusna mah ka ibu rama urang sadayana nu ngajanten margi lahir ka alam dunya taku kituna mugi-mugi dina sujud syukur ieu hiji dipaparinan sehat lahir sehat batin dua mugi-mugi urang dilepaskeun tina naon rupi bancang pakebu numawi dina danget ieu teh anu tadi tos dibahas puting beliungna oyag bumina kahuruanana dugikeun ka banjir bandang di mana-mana tahun mugi-mugi dina lalakon harengheng ieu mugi-mugi urang sadayana aya dina ginulur karahyuan berkah kasalamatan sehat lahir sehat batin teu kakirangan sanang pangan papana lepas dina naon rupi bancang pakebu mugi-mugi ari tos dinuhunkeun piraku caketna ibu rama urang sadayana beh dituna luluhur karuhun kanu opat oge mugi-mugi piraku urang ari disuhunkeun naon margina peryogi disuhunkeun margi tadi tos teu aya syariat kami teu aya hakikat syariatna nu aya hakikatna tu aya Ibu Agung Rama Sakti nu nyaangan ka Batara Bayu nu dianggo sadi dinten urang tah ieu nu dibahas teh anu karaos anu aya anu nyata da milarian nu kagunganna tadi ge tos dibahas moal pernah iwati upami saur bahasa umum teh mah bahasa sadayana alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji kagungan Gusti nu ngurus sadaya alam urang sasarengan ngawujudkeun silih puji silih pikadeudeut silih pikanyaah sifat nu kagungan deudeuhan nyaahan welasan asihan tumampi kanan rupiah naon margina ari gelar sarjana mah insinyur ukur S3 tapi nu kedah dijalankeun mah S4 naon S4 susah syukur senang syukur susah senang hak urang iwati ku kaikhlasan karedoan iwati dinginna tenangna emutan manahna dingin margi kolbu nu kagungan bumi nu kagungan salarosna di kolbu masing-masing upami kolbu urang neng ning eling awas ka mana-mana ge urang kantos nyambung sareng Nu Maha Agung margi Nu Maha Agung maha suci suci mana Nu Maha Agung welas asih urang laksanakeun deudeuhan nyahan welasan asihan atuh kukituna dina raraga sujud syukur ieu da upami ngabahas canda sangkala tadi tos dibuka ngabahas istilahna upami apa cakrani ngerak tangtos ieu teh mah cekapku sajam 2 jam kaina mah salit we tumpuk tumpang sing janten tumpang sing jucung we pamaksudan urang sadayana sulangkar ulah ingkar tina papagon hirup jukut palias istan saur bahasa sepuh teh
hanjuang salami ngahanyu tetap berjuang sing aya dina kamajengan ieu siloka sastra jendra ayu ningrat tah ieu teh aya hartosna tah mugi-mugi sakali deui urang sadayana henteu sebatas dina riung mungkulung ieu teh pidameleun urang sapapaosna naon margina upami urang lepas tina budayana tina bahasana tina adatna tina sagala rupina luluhur bangsa nyangemkeun upami tos lepas tina budayana kahancuranana naon margina mun nu dianggo tadi opat warna opat cahaya anu sakieu harenghengna puting beliung di mana-mana kajantanan alam anu sakit mugi-mugi urang cing dilepaskeun punten kasadayana luhur saurna bahe carekna kirang tata titi duduga peryogan margi upami teu dibongkar naon atuh ieu sujud syukur kanggo menghargai menghormati mensyukuri kantina karamat sapaat maunat mujizat supados urang kenging dangian aya dina kawilujengan sapapaosna keun istilah bahasa benten pamenah benten golongan benten cara benten tempat kedah dipersoalkeun kumari nu 7 golongan nu aya di Indonesia ieu aya persamaanana teu aya hiji golongan miwarang jahat teu aya hiji golongan miwarang silih bunuh tetap sadayana ge sifat nu kagungan ngajalankeun sifat deudeuhan nyahaan ulasan asihan margi nu kagungan sifat sareng asih nu kagungan maha suci tak urang belajar saalitu sucikeun mana upami hoyong nyambung sareng nu kagungan setiap urang kabengbat pangaruh anu opat tina seuleuh amarah tina koneng hawak tina cai kadang-kadang pamegat mah kadang-kadang ku biola teh meuni kabongroy bujang-bujang jalmi istri pamegat kadang-kadang kuno bodas mah kadang-kadang kabengbat kajantenan ayeuna seueur ta upami nu tilu ieu amarah dugikeun ka hawak terus dugikeun ka anu sanes hakna pasti bakal poek saupami ieu ngajalankeun saena nu tilu pasti bakal caang sing caang padang narawangan numawi Kang Dedi mah tiap sati ngalaksanakeun nyawang bulan dina malam 14 pihartoseunana urang sing caang padang dari siang mah sana siang geuningan panas sakitu newe tapi wengi nyawang bulan dingin adem tah manah urang sing adem sing timreng margi punten-punten ya kepala wargi sadayana punten ieu sangat urang nyeulak persamaanana simkuring nyangemkeun sapari paosna sareng kanyataanana batal abdas mah ayeuna batal ayeuna lantis ku cai gampil kan tapi upami batal rumah tangga tugas tinu kagungan kanggo ngurus turunan seueuh siwi sekeseler ieu berarti urang geus ngalanggar tinu tugas tinu kagungan keun anu atos mah ngan mugi-mugi tiwang hiji papayun kuatkeun dina anggonin rumah tangga bagi tugas tinu kagungan anu nomor hiji ngawujudkeun kerukunan hidup ngurus diri ngurus rumah tangga ngurus turunan sasama balarea katut Arab keur nyumponan tugas di rumah alam naon margina ulah kawon ku tatangkalan ulah kawon ku hewan ku ikan tatangkalan hewan ikan baranahan da upami teu baranahan dunya teh panggeukeun mah aya nu ngeusian ayo tugas tinu kagungan mah urang teh ngawujudkeun kerukunan hidup bersama seueuh siwi karu luhur karugut sareng turunan 7 paturunan ka anak kirang nganuhunkeun tadi khususna Abah Jaya miwah ibu umumna luluhur bangsa karuhun urang nu 7 paturunan pihak isi pihak pameut ieu wajib urang nganuhunkeun margi naon perjuangan luluhur bangsa top nyawa kadirkeun kemerdekaan sedengkeun ayeuna bumi sae acuh teu kaanggo tuangeun raos kendaraan pada gaduh terus pernah nganuhunkeun ka jasana leluhur bangsa anu stop nyawa kadikeun kemerdekaan tah ieu teh nganuhunkeun
menghargai, menghormati, mensyukuri jasa-jasana. Ulang terus merdeka, hilap kan ngamerdekakeun. Tah mugi-mugi punten. Henteu sadayana. Tangtos nganuhunkeun siangna wengina oge. Ngan satahun sakali mah urang sujud syukurna. Kumardi aya hakikat aya ieu teh sasajen kanggo ngajenan. Ieu teh syariat supados nyambungkeun kana hakikat. Da rasana mah raosna tuang ku urang. Dugi henteu na kaluluhur karuhun urang eta mah da urang teu katinggal ku urang. Nu diwajibkeun eling bakti na nuhuna ka ibu rama kanu aya ka para karomah kanu opat supados ngaguluyur ngadeg kanu Maha Agung ngiblat kana aturan anu sae ruku hormat ibu rama hormat sasama kudu rukun ulah silih-siku sujud kanu mah cai nu opat ka kanan saluhureun hormatkeun ka kiri sanapeun belaeun aku kituna keun masalah perbentenan mah ieu perbentenan pantos ngajantenkeun hiji keagungan hiji kedamaian hiji karukunan nu mawi dina ieu ulah ngabenten-benten golongan bujeng-bujeng nu 7 golongan utek tongok roh golongan gaibul gaib saur bahasa keren teh mah jin setan siluman eta ciptaan saha nu wajib mah urang dihormati dihargai sanes istilahna tadi oke wajib istilahna silih pikanya silih hormat punten dina anu masih keneh ngalaksanakeun tata cara adat budaya Sunda punten kumargi adat budaya Sunda nganggo tata cara setiap tahun aya panyawenan mamahna masih keneh kental ngalaksanakeun adat budaya Sunda sawen kedah di naon penangkal pamupuh panyubur pamatri pamagih sulangkar tadi dibahas alias isan kan gitu beureum koneng bodas hideung anu opat margi dina eta teh aya 4 warna sampai beureum bawang beureum anu kahyang mungkin koneng panglai dina angin bodas bawang bodas dina cai hideung harupat eta ibu agung tah mugi-mugi we anu opat ieu anu ayeuna nuju nu tadi tos dibahas pugna puting beliung oyagna bumi kahuruanana seuneut sareng caahna cai tah mugi-mugi we kaya mah punten-punten anu masih keneh taat tumut kana budaya dina tahun ieu tahun baru saka tahun baru Muharram hijrah nya urang sasarangan sanaos ngalaksanakeun di sepuh di dieu nyalira kanggo sadayana mugi-mugi kaluuhan mugi-mugi pangaping pangjaring pangjaga lepas tina naon pidaya aku kituna mugi-mugi dina sujud syukur ieu sanaos urang benten cara oge nganuhunkeun ka pribumi anu masih keneh kental ngalaksanakeun adat budaya Sunda Indonesia mah enggak budaya Sunda budaya Nusantara anu ka 1857 tahu kituna wilujeng oge tahun baru hijrah 1445 urang sami-sami sasarengan carana masing-masing aturanana masing-masing bahasa ngan sim kuring mah tetep dumasar bahasana bahasa Sunda sukuna suku Sunda remah cai Sunda dan nyarios teh bahasa Sunda hapunten kasadayana bilih teu sapagodos luhur saurna bahe carekna kirang kata titi duga priyogana mugi-mugi 0 rupiah anu dilungsurkeun sing langkung seueur kagentosanana khususna nu kagungan maksud umum urang sadayana
nu di wetan di kidul di kulon di kaler mugi-mugi ku ayana sujud syukur ieu mugi-mugi sing aya dina kawilujengan sapapaosna aya dina panangtayungan Gusti Nu Masuk. Rahayu Sampurasun. Pilih namihan Bapak Ustad, Bapak jangan Mohon mangga disangakeun ka ieu milih bade pupuhu di wilayah. Mohon Paeman. mohon dina tata cara ieu Urang sasarengan. Tadi oge teu benten-benten pamenak sareng kayakinan. Mangga urang sasarengan. Kanggo etang-etang nutup dina acara sujud syukur ieu. Mangga waktu sareng tempat kasana. terkenal sama pamalamna mungkin ngada kalian nya tahun kemarin yang sakit itu terhilap dan sebenarnya wakilan bagi sadayana masuk di dia ngatur kenuhun karena wajanganana memang eta pisan ieu sadayana anu aya da urang asal ieu sareat nama da pemikir nuang ieu mah ada surang bedanya dituang ku Ibu Rama, dituang ku Rama jantan sperma jantan mani, dituang ku Ibu jantan sel telur, ya tepang jantan urang, jantan atau penung pisan, ieu teh siloka, pangitannya teh disanakeun siloka teh sanes kanggo urang nyuguh kanggo para karuhun, tapi karuhun urang ngasihan PR ka urang ieu bukaeun. Naon anu tadi itu sisangem kendaraan tabisna bukan karena orang sadayana berperforma aya lu dari itu sanskrit ketikanya urasnya tapi ari leupeut mah ya hartos nanya kegepok kebegetan ari hiji mah uras nya pemi dibuleutkeun lontong naon hartosna nya tah janten ieu sadayana buka jadi luhung sepuh kapungkur teh kitu nya tapi ayeuna generasi khususna generasi sumikuring kahanap ieu keuningan padahal ieu papatah unggul sadayana disebut doa wujud banyak doa unggul sadayana upami urang teu ninggal kana non upami teu aya nu ngabuka tilu tantos generasi kana teh maludengna tungtungna awon santa diulang kanu ieu naon ieu anu ini padahal upami di luar dibuka mun tadi ku bapak terus segala pina paktu kenuhun pisan ka sadayana anu parantos ngadua kalian badannya ka dieu ieu priyogi ka generasi muda ka anak-anak ieu kedah di luar ulah teu acan uninga langsung ngalepaskeun mumponis eta mah anu soal tadi suruh bapak benten ieu benten cara benten jalan eta mah wajar banyak masing-masing jalan masing-masingnya tapi hakikatna canak sami syariatna jalanna pasti benten masing-masing agama pemegang agama teh masing ieu barak kepan benten tapi tujuan sami nya na hakikat bakal sami pami ieu sadayana dibuka moal aya nu ngalepatkeun Sok atuh. Nah. Dinogeun beuteun can aya eta ye. Yang nok bae tuh. Noge teh naon cenah? Bae dicawat. Jauhan. Tuh. Ada serang jeruk eta tuangna. Berarti jeruk kan? Kemana ke dia nak? Dia omongan itu nya. Sampai tahu ya dia, sampai minyak dia gambar goreng. Saya itu jurig tumpang. Juga, Pak.
Ayo, ayo, ayo.